Bismillahirrahmanirrahim. Ku penting-pentingna seorang suami berbuat baik kepada seorang istri, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos wasiat sawaktos Rasulullah ngalaksanakeun haji wada. Naon ari haji wada teh? Ai akhiri hajihi sallallahu alaihi wasallam, nyaeta haji terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dinten naon dilaksanakeunana haji wada? Wa huwa hajjatul jum'ati, nyaeta dinten Jumat. Saparantosna Kangjeng Nabi ngucapkeun puji sinareng syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Rasulullah masihan nasihat ke para jamaah anu hadir dina waktos harita. Mana wasiatna? Ala ay tanabbahu ya qaumi lima yulqa ilaikum. Ingetkeun wahai kaum kaula kana perkara anu bakal disampaikeun ku kaula ka araranjeun. Ieu ku penting-pentingna wasiat Rasulullah dugi ka dikawitan ku kalimat ala, supaya bener-bener ieu wasiat teh diperhatikeun ku urang sadayana. Wastausu bin nisa'i khairan. Kaula bakal wasiat ka araranjeun supaya berbuat baik ka istri-istri araranjeun. Makna wastausu di dieu ai iqbalu wasiyati fihinna, nyaeta araranjeun kudu narima kana wasiat kaula tentang istri-istri araranjeun. Wa'malu biha, jeung araranjeun kudu ngamalkeun kana eta wasiat. Warfaqu bihinna, sareng anjeun kudu ramah tamah ka istri araranjeun. Wa ahsinu usratahunna, sareng anjeun kudu bergaul dengan sebaik-baiknya. Perintah berbuat baik kepada seorang istri diinstruksikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala dina surat An-Nisa sakumaha kamari parantos dijelaskeun. Oge diperkuat ku wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah sih meuni kudu Al-Qur'an ongkoh hadis ongkoh. Fa innal wasiyata bihinna akadu, sebab wasiat anu berkaitan sareng istri eta lebih kuat, harus dilaksanakeun ku seorang suami. Naon margina? Lidu fihinna wahtiyajihinna ila may yaqumu bi amrihinna. Disebabkeun karena kelemahan seorang istri, sareng seorang istri teh sangat butuh kepada orang yang dapat bertanggung jawab dina masalah istri. Itulah saur Syekh Nawawi rahimahullahu ta'ala. Fa innama hunna awanin indakum, bahkan Rasulullah ngabahasakeun, ngaibaratkeun bahwa seorang wanita teh, seorang istri teh adalah tawanan di sisi araranjeun. Nah si seorang istri make diibaratkeun sebagai tawanan, li'annaha mahbusatun kal asiri indaz zauji. Margi seorang istri teh terpenjara, terkekang seperti tawanan di sisi suami. Fa innar rijala akhaduhunna bi amanatillahi, sebab
seorang laki-laki, seorang suami telah mengambil eta istri sebagai amanah di Allah, maka ketika seorang suami menikahi seorang istri, berarti ia si suami teh parantos ngambil satu amanah di Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun suami teu bisa ngalaksanakeun amanahna, maka tunggu siksaan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Saur Rasulullah, laisa tamlikuna minhum syai'an ghaira dzalik. Maka teu aya jalan pikeun araranjeun wahai para suami pikeun memiliki seorang istri selain melakukan perbuatan yang baik, selain mempergauli seorang istri dengan sebaik-baiknya. Ialah perintah Allah sareng Rasulullah kepada semua para suami, wajib berbuat baik kepada istrina. Sakumaha kamari parantos dijelaskan bahwa seorang suami tidak boleh semena-mena, baik dina nyeriosna, temenan kasar, harus sopan santun, harus ramah tamah, baik dina sikap sareng perbuatanana oge harus menunjukkan sikap yang baik kepada seorang istri. Illa ayyatina bifahishatin mubayyinatin, kecuali seorang istri terang-terangan ngalakukeun nusuj antanapi durhaka ka seorang suami. Nah, ketika seorang istri benar-benar durhaka ke seorang suami, ngabangkang kana perintah suami, tidak nurut ke perintah suami, tetap seorang suami harus berlaku baik, harus memberikan nasihat-nasihat dengan cara yang baik, meskipun seorang istri teh berbuat nusuj atanapi durhaka. Kumaha carana menghadapi seorang istri anu durhaka? Saur Rasulullah, fa in fa'alna, maka upami istri araranjeun teh durhaka ka anjeun secara terang-terangan, ngabantah kana parentah anjeun secara terang-terangan, fahjuruhunna fil madaji'i, hiji tinggalkeun tina tempat sarena, tong dibaturan sare, cina karasaeun kagetiri sorangan, sugan meuring geus teuris mangawaro. Ieu mangrupikeun langkah pertama ketika menghadapi seorang istri anu nusuj. Pertama, beri nasihatan, barijeng tinggalkeun sarena tong dibaturan. Dugi ka iraha cenah tong dibaturan sare, dugi ka seorang istri kembali taubat tina nusujna. Ulama benten-benten pendapat tina menyikapi batas waktu ninggalkeun seorang istri di tempat tidurna. Sebagian ulama aya nu nyebatkeun famata lam tasluh fal hajru bakin wa in balagha sinina wa mata sholahat fala hajra. Aya ulama anu berpendapat bahwa selama si istri eta tetap terus-terusan ngalakukeun durhaka, maka pisah ranjang terus-terusan dilakukan walaupun sababaraha tahun. Wa mata sholahat fala hajra, maka ketika eta si istri teh kembali deui taubat, kembali deui nurut deui ka suami, maka segeralah pisah ranjang eta diakhiri. Wa inda ba'dil ulama'i ghayatul hajri syahrun, tapi aya deui sebagian ulama anu berpendapat bahwa ninggalkeun seorang istri di tempat tidurna tidak boleh lebih dari 1 bulan. Tapi dina tahap ieu perlu diemut bahwa pisah ranjang di dieu bukan berarti pisah rumah. Meninggalkan seorang istri di tempat tidurna, tapi tetap orang harus tidur di rumah. Misalnya istri orang tidur di kamar, atau orang sare di tengah imah,
penting urang ulah ngahiji satu kamar, atau istri urang tidur di kamar payun, urang di kamar belakang misalnya, tetap harus dalam satu rumah, ulah ninggalkan istri di rumah sorangan. Sebab ieu mah dalam rangka memberikan pelajaran. Upami parantos ditinggalkeun teu dibaturan sarekna, masih keneh noyod malah ngahaja-hajakeun, kudu kumaha deui? Tingkat kedua nyaeta wadribuhunna darban ghaira mubarrihin. Seorang suami boleh memukul istrina dengan syarat pukulan eta tidak menyakitkan. Ulah nepi ka neunggel, nepi ka pararotong tulangna, komo nepi ka cacat mah tubuhna teu meunang. Atuh ieu malah da atuh neunggel oge lain neunggel jang ijid, lain neunggel naon, tapi ieu mah neunggelna mukulna dengan mukul tujuan untuk menasehati. Sing hade tanpa lebah dia boleh memukul tapi dengan catatan tidak boleh menyakitkan. Ya tibang we atuh digebug saeutik mebujur mah kitu tah, supaya ngagurubug doang sugan tembus ka tetangga bujur. Hehehe. Eta lah cara-cara Islam menghadapi seorang istri anu durhaka. Tetap orang harus berbuat baik ke seorang istri. Fa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila. Maka upami seorang istri parantos taat deui ke seorang suami, geus teu ngabangkang deui, henteu durhaka deui, fala tabghu 'alaihinna sabila. Ieu seorang suami ulah neangan cara, ulah neangan gara-gara, ulah ngasalan deui ka seorang istri. Waj'alu ma kana minhunna ka'allam yakun. Malahan saur Syekh Nawawi rahimahullahu taala geus anggap bae eueuh kejadianna naon, ulah sok diungkit-ungkit deui kesalahan seorang istri teh ulah. Namun geus tobat mah geus we, anggap saja tidak pernah terjadi apa-apa di antara kita. Mari kita merajut masa depan dengan sebaik-baiknya. Hehehe, kita tuh lain ieu mah ulah diungkit we terus kesalahan istri teh. Geus tahunan ge hayoh bae diungkit, teu kaop aya salah saeutik diungkit deui kesalahanna. Ieu tidak boleh. Waj'alu ma kana minhunna ka'allam yakun. Naon sebabna? Fa inna taiba minadz-dzanbi kamal la dzanbalahu. Sebab seseorang anu tos taubat dina dosana nya termasuk istri taubat dina durhakana, kamal la dzanbalahu, seperti orang yang tidak pernah mempunyai dosa. Eta indahna Islam, ulah memperpanjang kajorean. Saur Rasulullah, ala innalakum ala nisaikum haqqan. Sing emut sanyanyana araranjeun wahai para suami, ala nisaikum ka istri-istri araranjeun, haqqan eta ngagaduhan hak. Wali nisaikum alaikum haqqan, sareng istri araranjeun oge eta ngagaduhan hak ti araranjeun. Jadi suami istri dua-duana ngagaduhan hak sareng kewajiban. Fahaqqukum alaihinna alla yu'tina firasyakum man takrahuna. Hak anjeun ka para istri diantarana nyaeta seorang istri teu meunang ngasupkeun orang lain anu henteu disukai ku seorang suami. Jadi upami cek suami teh, ieu si anu ulah asup ka kamar urang, si A teu meunang asup ka kamar urang, si B teu meunang asup ka kamar urang, sebab ari kamar mah privat. Jadi
seorang istri ulah sambarangan ngasupkeun siapapun ka kamar tempat tidurna. 2. Wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahuna. Seorang istri teu meunang ngasupkeun ka rumahna jalma anu henteu dipikaresep ku suamina. Jadi lamun teu aya seseorang anu henteu dipikaresep ku suami urang, maka ulah diasupkeun ka imah tah. Ala wa haqquhunna 'alaikum an tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Sareng sing emut wahai para suami, anjeun wajib masihan yang terbaik kepada istri dalam hal sandang pangan. Upami istri peryogi acuk anu sae, nah kudu memelikeun anu bagus, ulah baju anu murah. Upami masihan katuangan oge kudu nu bagus, beas anu super, ulangan di paraban beas raskin wae ka majikan teh. Atulah di paraban teri wae, sakali-kali bere lauk sapi, daging sapi, daging bokan anu hebat-hebat, anu bergizi. Ulah mau ngalpoengan jeung teri we jeung jamrong tidak bergizi. Nya kitu deui dina palebah sandang. Pangmelikeun baju anu bagus, sendal anu bagus, kerudung nu bagus, imah nu bagus. Etalah kewajiban suami ke seorang istri. Nya tentuna disesuaikan sareng kemampuan nana. Tapi tetap seorang suami wajib berusaha untuk memberikan yang terbaik kepada seorang istri, baik dalam hal sandang maupun pangan. Rawa hadat Turmudi wa Ibnu Majah. Ieu hadis teh diriwayatkeun ku Imam Turmidi sareng ku Imam Ibnu Majah. Wallahu a'lamu bishawab.